jalmi akhir zaman tos gaduh irodan bakal dianugerahan harta nepikeun ka berlimpah dugikeun ka kiwari can aya ta buktina teh pan sanes di alono lepat aya sabab syarat jeung tata cara nu can cumpon naon diantawisna ieu diantawisna teu acan dalam jadi mukmin gitu non bargina filsafat materi tos terlanjur mengakar bahkan nu janten parana urang teu ngaraos lepat siga contoh nganjang ka pageto eta teh kudu heran lamunnya mah mukmin lamunnya mah gaduh ilmu tauhid kudu isi nganjang ka pageto teh pan tilu teh tilu ku takdir make jeung nyahoanan di anjangan pageto teh gitu diestimasi diprediksi di anjangan gitu da teu sopan cek abdi dasarna sabada mah teh terang isu kehidupan kehidupan teu kitu nya tamata pami urang gugah boho taus urang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da mamatana wa ilaihi nusur. Ya Allah, nyangakeun sadaya-daya duka bade mayunan takdir rawan dinten ieu teh mukmin teh. Alhamdulillah di ahyana jam 7 ka jam 8 eta teh didikan materialisme penuh dengan planning, organizing, actuating, controlling, hirup teh kitu. Teu aya pangeran teh kumaha aing. Tapi kumargi hirupna masih keneh nganggo tata cara Muhammad teu karaoseun lepat. Pedah make tata cara Muhammad padahal rek sakumaha leket make tata cara Muhammad lamun pamadegana sanes tauhid saeutik ge teh ditampi rek salatna rek saumna rek amal naonna bae oge satutung dasarna teu acan tauhid eta amal-amalan teh ditampi da ditampina amal mah sanes ku syarat sareng tata cara ditampina amal mah ku itikad kan itikadna makbul amalna kacanak makbul itikodna mardun amal lagi kacanak mardun gitu.